Ngasuhan heula atuh Pak, tah dileueut kopina. Astagfirullahaladzim. Ih, ari papa sok kumandeuar pamali yeuh. Kumaha teh da kumandeuar atuh Bu, kaayaan di sawah geura. Aduh, hama di mana-mana. Kabeh tahu dia mah. Oh, nu baleg nyarawah teh. Teuing kumaha kahareupna nasib urang Bu. Ih, ari bapak, tong sok putus asa atuh Pak. Datos kitu nak meureun kersaning Gusti. Urang mah iwal teh ikhtiar, tur usaha. Sing sabar ayeuna mah Pak, sing tawakal. Nya gitulah, rek disabaran we sugan gitu aya milik urang sadar ya. Lain ari si Lilis ka mana, Ma? Si Lilis teh kaluar nembe teh Pak, tapi duh kada can aya kalabet deui. Aya naon, Pak? Tara-tara tisa sari bet naroskin si Lilis. Lain, eta budak teh kumaha. Era bapak mah ieu. Batur mah saumuran maehna teh geus rumah tangga. Geus ceura rumah tangga, geus baroga budak. Ari si Lilis geura. Pas acan katingali papacangan acan budak teh. Nya eta nu jadi pikiran mah oge. Ah, rieut tong mah teu ngarti mah geta ka pola pikir budak teh kumaha. Nya kahayang bapak mah cik eta kareandangan calon maehna teh. Ngada urang teh bisa tereh-tereh ka cincu atuh. Sing sahabai budak parawan nu mandi di curug eta. Niscaya maneh na bakal tereh pinanggih jodoh. Thank you.
Thank you.